Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasholli wa sallim ala sayidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, ayyuhal dirun, usikum nafsi bitaqwallah ittaqullaha la'allakum tuflihun. Para pengurus Masjid Al-Ihwan anu kusim kuring hormat, para bapak, para ibu, jamaah pamaosan nu sami-sami dihormat, mudah-mudahan sadayana dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Puji wa syukur urang sanggakeun ka Allah Subhanahu wa taala nu manang keur saning kudrat irat mantenna urang sadayana. Ya sariung kempel dina maqam anu mulia ieu. Shalawat wa salam mugia saliminan tetepkeun ka junjungan urang sadayana. Ani habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka keluargana, ka sahabatna, ka umatna mudah-mudahan urang sadaya kalebet umat anjeunna anu kenging syafaatna. Para bapak, para ibu, jemaah pangosan sarta acan pangosan nikawitan mangga urang buka heula ieu pangosan ku aosan basmalah sareng urang niatan calikna di ieu masjid itikaf sareng taqarrub ka Allah Subhanahu wa taala. Mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul itikaf fi hadzal masjid taqarruban Allah madum tupihi sunatan lillahi taala. Aduh sakumaha biasa sarta acan pangosan urang sarena urang rekes ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Pamudah-mudahan sim kuring sakeluarga para bapak, para ibu, jamaah pangaosan Masjid Al-Ihwan pada khususna umumna kaum muslimin wa muslimat anu aya di Leuseung panjalahan sukaherang di Indonesia oge di mana bae, mudah-mudahan urang sadayana ku Allah dipaparin hidayah, taufik, magfirah, rahmat, ridona, padlahna, barokahna Allah. Oke, mudah-mudahan urang saya disehatkan jasmani, rohani, dunia, sang akhiratna. Utami dan mudah-mudahan urang sadaya jantankan hamba Allah anu sholihin sholihat, anu mutakin, hamba Allah anu bahagia dunia, sang akhiratna. Sajengna urang saya urang ngadoa kanggo wargi-wargi urang sana anu dina saat ayeuna pasihan cocobi bahwa tedamang lahir, tedamang batin. Kami susus kanggo Pak Jendang, Pak Drudin, Pak Jahu, CEN, Ibu Dede, Oge, Pak Dudung, Ibu Haji Uka, teras Ibu Haji Amin. Kalau bisa bayat tunutu daramang dina waktu saena urang doakan ke urang. Mudah-mudahan aranjeuna panyawatna dicabut ke Allah. Pasihan kasobaran, katabahan utamina mudah-mudahan eta teu damang teh sing janten kifarat kanggo dosa anjeunna. Ibu-ibu anu nuju hamil mudah-mudahan ibuna disehatkeun oge nu kandungna utamina mudah-mudahan dijaga diraksa ku Allah dina manahna eta meunang kalih. Mudah-mudahan ditanamkeun keimanan ka Allah ka Rasulna waktosna lancarkeun salamet ibuna salamet meunang kalihna utamina mudah-mudahan murangkalnya pamegat jantankan murangkalin soleh istri anu solehah wabil khusus dina iya nu tercatat kaji Ibu Juli istrina Pak Jajang, Ibu Ika, Ibu Anis, Ibu Yunita, Ibu Pipit, Ibu Yanti, Ibu Siti Aisyah, Ibu Sopa, Ibu Mira Sinareng, Ibu Yuli, Ibu Dori, istrina Pak Iwan, ya, yang Iwan, ya. Ya. Umumna mah atuh nuju haramil, mudah-mudahan aranjeunna ku Allah disarehatkeun. Urang sadayana oge murang kali urang, para putra putri urang, duriah urang, niraga urang. Mira ilmu ti Allah milari ilmu bahwa di sakolah pasantrena di masjid taklimna di madrasah madrasana mudah-mudahan urang sadayana sareng para putra putri urang duria urang
dikasihan ilmu anu barokah manfaat utamina mudah-mudahan urang sadayana dijantenkeun ahli ilmu ahli kasayan utamina ku eta ilmu mudah-mudahan urang sadayana derajat urang para putra urang putri urang duria urang diangkat di dunia sareng akhiratna salajengna dina raga urang milari pakasaban milari dunyana boh tukang tani tukang dagang pagai negeri pagai swastana buburkeuna terspesial anu nganggurna mudah-mudahan ku Allah dipasihan dibukakeun pakasabanana Allah mapalindigi anu jembar ruas barokah mudah-mudahan ku eta rezeki urang sadaya dianterkeun kana ridona Allah kana surgana Allah subhanahu wa taala sarjeungna urang sadaya urang ngadoa kanggo urang sadayana wabilusus panginten kaum muslimin anu aya anu ngaraos di masjid wa kaum muslimin Usman leuwih sareueng panjalahan sukaherang Indonesia di mana bae mudah-mudahan urang sadayana ku Allah dipasihan kalancaran di aktivitasna boh dina masalah dunia ukhrawina mudah-mudahan negara Indonesia jantenkeun negara anu baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur mudah-mudahan ya kakantun atuh ka ngo karun-karun urang sadayana wabilusus karun-karun anu parantos ngawakeupkeun ieu tempat mudah-mudahan aranjeuna di alam kuburna ditampin iman islamna di hampura sadayana degakeun ka kuburna pasian nikmat mudah-mudahan makbarohna jentenkeun rodotun min riyadil jannah. Terakhir pamaksa dan urang sadayana anu saya mung Allah pamaksa dunia ukhrawi mudah-mudahan Allah ngabul utamina urang sadayana ku Allah subhanahu wa taala bahagiakeun dunia sareng akhiratna bi barokati umi Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim malikiyam. Iyyaka nu'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila dratin nabiyil mustofa mamani sallam wa jani wa dzurriyyati wa sabil kirami sayyul ilal fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin summa ila arwahi jami'il mursalin wa mabasidin sayyidina Abu Bakar Siddiq Sayyidina Umar bin Khattab Zain Ali bin Abi Thalib karamal wajah wa sahabati radhiyallahu anhum wa tabi'in wa tabi'in tabi'in wa tabi'in misalin yamin sumaila uya ulama musanifin wa sallallahu sayyidin wa malaikatil mukarrabin khususun ila siyamu qadil jana qadil suhidru kiai haji muaymin kiai haji indang sayfidayat kiai mustafa anjengan ustad mutar anjengan dodo anjengan usman toha anjengan udini kiai anjengan anparhan anjengan os kejena kiai muaymin kiai bon sobana kiai holil anjengan ana sohibu hadal kitab jalalena gopal dunu bawana panu syapati mana pohon bilumi syai'ul ilalum al-fatihah. A'udz billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbi alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin summa ila ruhi abayina wa ummatin wa din majalina wa lima sayyina wa jamil muslimat wa mu'minat min masalik hari wa mughribiha khususon sok sebutan ibu karhun teh Allahumma gfir lahum warhamhum wa bihim wa bu'anhum sallam al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka
Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma rabbana si adi bi basya asfi sebatan nu teu damang teh saha sok. Asfi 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 anta safila sifaa ila sifuka sifaan la yugoyul sakoman al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma inna na'udzubika min judil bala wa darki syaqqa wa su'il qadha. Wa syamatatil adha Allah mangsurna fa inna khairna sin wa abtalana fa inna khair badhin wa agbir lana fa inna khair gawin wa rahamna fa inna khairin wa zuk nabin khairin wa dina wa najjina min angkomin dolimin. Allahumma inna nasuka wa natawika bin nabika muwanami rahmah. Ya Muhammad winna tawajah nabika ila robi pihajatina. Sebutan kamu butuh ibu mengak tegak kantun, mudah-mudahan ibunya anu bareka Mekah majua Pak Ice sareng bojona Kang Idik sareng Ceawa Cikaduna duyupuloh di Rohman 2023 mudah-mudahan disarahatkeun ku Allah salametkeun oge mudah-mudahan aranya tiasa ngalaksanakeun syarat rukun haji na wajib hajina mudah-mudahan kenging titel haji anu makbul makbulah mabrur mabrurah bari tiasa uih deui ka lemah cai ka urang bari aya dina kasalametan keamanan ituk dolana lomba sapina al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Zalika wa man aqaba bimisli ma uqiba bihi summa bugiya alaihi. Eta ya? Eta nya, Jang? Baikkan deh, ayah bu. So. Zalika wa man aqaba bimisli ma uqiba bihi summa bugiya alaihi layang surannahullah. Zalika wa man aqaba bimisli ma uqiba bihi summa bugiya alaihi layang surannahullah. Innallaha la'afuwun ghafur. Innallaha la'afuwun ghafur. Zalika bi'annallaha yulijul laila fin nahari wa yulijun nahara fil lail. Wayulijun nahara fil laili wa annallaha sami'un basir. Wayulijun nahara fil laili wa annallaha sami'un basir. Zalika bi annallahu wallahu wa anna ma yanuna min dunihi wal batil wa anna Allah. Zalika bi anna Allah
الله والعلي الكبير ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتسمئ الأرض مدرة إِنَّ اللَّهَ لَطِيفٌ خَبِيرٌ إِنَّ اللَّهَ لَطِيفٌ خَبِيرٌ لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَإِنَّ اللَّهَ لَهُوَ الْغَنِيُّ الْحَمِيدُ إِنَّ اللَّهَ لَهُوَ الْغَنِيُّ الْحَمِيدُ أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ سَخَّرَ لَكُم مَّا فِي الْأَرْضِ وَالْفُلْكَ تَجْرِي فِي الْبَحْرِ بِأَمْرِهِ وَيُمْسِكُ السَّمَاءَ أَنْ تَقَعَ عَلَى الْأَرْضِ إِلَّا بِإِذْنِهِ إِنَّ اللَّهَ بِالنَّاسِ لَرَءُوفٌ رَحِيمٌ وَهُوَ الَّذِي أَحْيَاكُمْ ثُمَّ يُمِيتُكُمْ ثُمَّ يُحْيِيكُمْ وَهُوَ الَّذِي أَحْيَاكُمْ ثُمَّ يُمِيتُكُمْ ثُمَّ يُحْيِيكُمْ إِنَّ الْإِنسَانَ لَكَفُورٌ لِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا هُمْ نَاسِكُوا فَلَا يُنَاجِئُنَّكَ فِي الْأَمْرِ فَلَا يُنَاجِئُنَّكَ فِي الْأَمْرِ وَادْعُ إِلَى رَبِّكَ إِنَّكَ لَعَلَى هُدًى مُسْتَقِيمٍ وَإِنْ جَادَلُوكَ فَقُلِ اللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا تَعْمَلُونَ اللَّهُ يَحْكُمُ بَيْنَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فِيمَا كُنْتُمْ فِيهِ تَخْتَلِفُونَ talipun Allahu yahkum bainakum yawmal qiyamati bima kuntum fihi takhtalifun Alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fis samai wal ardh إن
inna zalika fi kitab. Inna zalika ala Allah yasir. Inna zalika ala Allah yasir. Tah, tadinya lagunya terminal Bandungan lagu. Ada rumek panon teh Gusti. Bismillahirrahmanirrahim. Zalika ari itu anu nyaritakeun kami ka anjeun Muhammad. Waman sareng sajalma akoba anu ngawales jalma. Akoba anu ngawales jalma bimis lima kalawan samisina perkara ukiba anu diwales anu disiksa jalma. Ukiba anu disiksa jalma bihi ku itu ema. Suma bugia tuli dolim saha alai jalma. Bugia didolim atau disiksa saha alai jalma. Layang suron nahu yakin kami bakal nulungan temenan kaita jalma. Punten ulah kami didia ya pailna karep. Layang suronahu yakin bakal nulungan yakin bakal nulungan kaita jalma saha Allahu Gusti Allah. Innallaha sayaktosna Gusti Allah la'afuwun yakin anu ngahampurana. Gopurun tur anu loba ngahapuntenna. Zalika ari itu pitulung. Zalika ari itu pitulung nasru. Bi analoha kana sayaktosna Gusti Allah yuliju ngasupkeun Allah alaila kana wengi pinahri dina beurang. Zalika ari itu pitulung bi analoha kana sayaktosna Gusti Allah yuliju ngasupkeun Allah alaila kana wengi pinahari dina beurang. Wayuliju sareng ngasupkeun Allah annahara kana beurang pil laili dina wengi. Wa annallaha kana sareng kana sakusna Gusti Allah samiun eta anu nguping kana doana mukmin. Basirun tur anu ningali. Zalika ari itu pitulung Allah bi annallaha kana sayaktosna Gusti Allah huwa ari Allah alhaqu eta anu hak. Wa annama sayaktosna perkara yanu anu ngagero jama-jama kafir ming dunihi tisaliani Allah huwa ari ma. Ma tisaliani Allah teh al batilu eta anu batil. Wa annallaha sareng sayaktosna Gusti Allah huwa Allah al aliyu anu maha luhur. Al aliyu anu maha luhur al kabiru anu maha agung besar. Alam taro anna Allah anjala minas sama'i ma'a. Alam tarona ningali anjen atanapi uninga anjen Muhammad. Alam tarona ningali anjen atanapi uninga anjen Muhammad. Anna Allah kana sayaktosna Gusti Allah angzala ngungsur ngalungsurkeun Allah minas samai ti langit ma'an kana cai ai matoron tegesna hujan. Patus bihu mangka jadi naon alardu bumi muhdoroh eta hejo hijukutan ari kahujanan manya ambatar robel bakla dina johar maknun mah kitu ambatar robel bakla isnadu se ligoriman walahu
cek orang tauhid mah teu meunang cenah eta teh nya. Nyaranekeun hiji berkana kana lain naona, lain ahlina. Tapi keur seperti kieu cek jang pipi teh euy jukut hejo kaujanan mah. Eta teh nyaranekeun hiji berkah ka lain ada anu ngahejokeun mah saha? Cek orang tauhid mah eta teh teu kenging. Cek orang teu meunang. Danu naon nu ngahejokeun ngajadikeun saha? Tapi cek orang-orang naon, orang-orang ahli johar maknunya, teu kuakieu sabab lamun ti jama' mumin sim kuring ngaji di mana? Lamun saur Kiai Haji Endang Saep Hidayat tauhid anjeuna teu kenging kitu teh Pak cenah. Tapi sim kuring ngaji di Sukabumi karesan anjeuna kasebut ajengan nasional. Keur orang mukmin mah teu sawios-wios. Sabab geus ngayakeun da anu ngahirupkeun anu ngajadikeun saha? Allah Subhanahu wa taala. Kitu teh ka hati teu. Budak teh dibere dahar mah jadi badag lintuh. Kunaon lintuhna teh ku dahar? Sabab nu ngalintukeun teh saha? Allah. Cik ahli tauhid mah naon? Teu kenging eta teh cik ahli tauhid neh. Nyarekeun hiji bekra kana lain ahli dan nu ngalintuhkeun anu ngajadikeun teh saha? Allah, tapi cek eta mana mangga. Oh, atuh tinggal kitu we kurang teh syariat ka tinggang hujan eta jukut jadi naon? Hej. Syariat di pasian bari ikeun dina hate. Bisi lila teuing. Nya. Lila teuing syariatna biasa da urang da jalma mukmin da urang nya. Oh syariatna oi dibere para budak teh jadi naon? Jadi lintuhnya bisi lila teuing dibere dahar sapoe tilu da saha nu ngalintuhkeun teh saha? Heeh da geus tercatet mangga lah. Sami. Tah eta kitu jeung pi nya eta teh cenah isnaduse li goiriman huwalahu nyarandekeun hiji perkara kana lain ahlina da nu ngahirupkeun anu ngagedekeun nu nyuburkeun teh saha lain hujan tapi syariatna kunaon hujan jadi damal ta eta mana bieu teh atuh oh patus bihu maka jadi naon al ardu muhdoron jadi naon hej jo etanya innallaha sayaktosna Gusti Allah latipun eta anu welas khabirun tur anu waspada lahu eta tetep kagungan Allah tah ningali pa aya lahu lam eta teh milki kade lahu eta tetep kagungan Allah ma ari perkara pisamawati nu aya di langit wa ma sareng perkara fil ardi anu aya di bumi wa ma sareng perkara fil ardi nu aya di bumi tuh ala jihat ilmi karena jihat milki lamun uang manaon lain milik harta urang teh picung anu ibu nong lain sia. Kurang tak bisa. Picung gagaduhan ibu, dah ibu nang namaot picungna dibawa te. Te. Nya kade, sibul milki ker manusia mah, lamun ker Allah mah ngamil, lam teh lil milki ker manusia mah sibul milki. Dah maot mah geningnya. Sugan loba mobilna dibawa jeung mobilna henteu mobilna mah di naon balik deui mobilna mah ke garasi nya tilu nya ka kubur teu milu teh hiji naon harta keluarga jeung amal pamajikanana nu herang keneh balik deui harta bianyu jeung ieu nu disampaikeun tilu balik deui nganu dibawa mah naon berarti sibul mil jadi gagaduhan ta ieu mah Allah lahu nu Allah pengen deui
lahu kagungan Allah ma'i perkara pisamawati nu aya di langit wa ma sang perkara fil ardi anu di muki. Wa innallaha sayaktosna Gusti Allah lahu wa yakin ari Allah al-ghaniyu anu beunghar sugih beunghar alhamidu anu dipuji. Alam taro sareng uninga anjeun Muhammad ningali anjeun Muhammad atawa uninga anjeun Muhammad annallaha kana sakti Allah sakhara nalukeun Allah lakum pikeun aranjeun lakum ka aranjeun ma kana perkara bil ardi nu aya di muka bumi. Wapulka sareng kana perahu tajri berjalan eta perahu pil bari di lautan bi amrihi kalan perintah Allah. Wayumsiku sarengan Allah asama ka langit ang takoa kana yen tenibagen langit alar adi kana bumi illa bi izni kajaba kalawan izina Allah. Hariwang teu urang cicing di bumi. Langit ngagubrag teu? Hariwang teu? Silakan. Hariwang teu? Teu. Henteu da. Tah dina ieu geus aya. Cik Allah teh naon? Nya nahan kana langit supaya henteu ngagubrag ka bumi. Ah, tenang we sugan. Sare teh naon kunaon mang toh teu sare. Aduh, sieun langit digubrag. Aya henteu? Oh, data geus dijelaskeun dina Al-Qur'an nya. Allah nahan ka langit supaya henteu digubrag naon ka bumi. Kalawan idin al innallaha sayaktosna Gusti Allah bin nasi ka manusa. Tuh, la ra'upun yakin anu ra'up. Rahimun tur anu asih. Bageurna Allah nya. Wa huwa Allah allazi dak aya anu ngahirupkeun Allah kum karanjeun sumayumitu kum tuluy ngamotkeun Allah karanjeun sumayuhikum tuluy ngahirupkeun Allah karanjeun innal insana deuh tingali kahareupna teh sayaktosna manusa lakapur yakin aya dina kakupuran naudzubillahi min dali. Likuli umatin pikeun tiap-tiap umat jalna ngajarikeun kami mansakan kana syariat. Likuli umatin pikeun tiap-tiap umat jalna ngajadikeun kami mansakan kana syariat. Hum itu umat nasiku ngagawean. Midamel umatu kana mansak. Palayunaji'unna kama kaulama duan temenan itu umat kakanjen pil amdina perkara wadu sareng ngajak anjen ila robbika kana agama anjen kana agama anjen tegesna agama Allah innaka sayaktosna anjen Muhammad tingali ayat taukid la'ala ibtida mujalakoh yakin lalahu dan yakin di atas petunjuk Muhammad matanya dengan Al-Quran kita tinggal ngis di naon kaiji innaka yakin saktos nanjin Muhammad la'ala di taukid andai lalahu dan yakin ayan di atas petunjuk mustaqim anu lempeng wa ingja daluka sarang lamun maduan itu umat kakanjin Muhammad pakul maka ngucapkan anjin Allahu warigusi Allah alamu etanu uninga bima kana perkara tamaluna anu minggawe aranjen kana eta perkara Allah sayangani Gusti Allah yuyi yakumu ngahukuman Allah bainakum antara anjen yaumal kiamati poyan kiamah bima dina perkara kuntum maya aranjen pina ma takhtalipuna eta pasulaya aranjeun berbeda aranjeun ceuk ieu naon bener teh urang ceuk ieu bener teh sa urang ke dihukuman ku Allah nya alam talam na uning anjeun Muhammad
Allah kana siaku sungguh Allah ya lamu ning Allah ma kana perkara pis samai anu aya di langit wal ardi sareng anu aya di bumi inna zalika sayaktosna itu nu dicaritakeun pi kitabina eta aya dina kitab nyaeta Lauh Mahfud inna zalika sayaktosna itu nu dicaritakeun Allah ka Gusti Allah yasir gampangeun keur Allah mah nya. Nah, tos tingali Pak. Urang surahkeun nya. Bismillahirrahmanirrahim. Zalika ari itu nu dicaritakeun kisah nu dicaritakeun ka Anjeun Muhammad. Nah. Waman aqoba sajalma anu ngawales ieu teh Pak, jalma kisah jalma mukmin di mana bulan Muharram. Bulan anu dimulyakeun nu opat sasi teh hiji naon? Dul Qodah, Dul Hijjah, Muharram sareng orang mukmin mah di mana dina bulan-bulan eta di mana serang teh daekeun naon? Taradaekeun merangan, taradaekeun males. Tah ternyata dina ieu kisah teh dina luar eta jalma mukmin teh Islam teh aya nu disiksa luar eta bulan manehna teh naon nyiksa deui ka kafir teh dina luar anu diharamkeun ha ku seperti siksaan anu dibikeun tadi sapertina teh kieu nya jang pipi teh disiksa dina bulan naon dina bulan Muharram teh ku orang kafir nepi ka babak belur tah geus bulan luar ti Muharram mah orang kafir teh disiksa di seperti anu dipikeun teh siksaanna teh kajang pipih samisilna bertai naon hiji seim tapi eta naon sanggeusna kitu Bu tanya tuluy jang pipih teh naon disiksa deui bari naon didolim nya bahkan di naon dikaluarkeun ti imahna nya ah ieu mah geus teh leuwih naon kok geus siji tapi disiksa deui tah maka saur Allah maka kami bakal masihan peturungan ka eta jalma sabab eta jalma teh geus didolim ku orang kafir matak dina hukum qisas mah ginanya anna nafsa binab siwal ayna bil utang nyawa ku nyawa nah cina tu gitu mah meureun teu adil hukum naon teh hukum Islam teh nya ko cina hukum Islam dina Al-Qur'an wa fil qisasi hayatu ya ulil albab dina qisas teh aya kehidupan anu bakal adil naon sebabna lamun teh mah berlaku sabab jalma teh bakal mahal harga nyawa jelema moawanieun jalma maehan sabab lamun maehan teh bakal dipahean deui moal maling korupsi miliar-miliaran tiruun sabab nu korupsi teh diteuteut loba duit ari naon leungeuna eueuh nararajis teuing beurnya euy naon moal ngeunah beurnya moal ngeunah matak dina kisos teh aya kehidupan ngancan arapaleun urang na masih kene bodoh urang kana agama masih kene naon aha iya Al-Qur'an mah moal naon moal salah nu salah mah urang masih kene aya keraguan tah ieu tamata lamun teh mah tuluy jama didolim tuluy ngabales deui tuluy eta jama didolim deui maka Allah bakal masihan pertungan ka eta jama anu didolim kan tenan atunya Allah teh bakal nguatan pikeun jalma nu iman mah nya sok cek paribasa Kanjeng Nabi Muhammad ukur duaan bali naon masih kene ieu nya lemah kene itu jalma keur jaman dikepung Kanjeng Nabi Muhammad panaon Kanjeng Muhammad jeung Abu Bakar salamat we sabab Allah ngalungsurkeun peturung pitulungna
gajama anu taat taat Allah subhanahu yakin tingali layan surona hiji lam ibtida mujalako dua non taukid yakin bakal nulungan temenan kaita jama Allah gusti a mata kurang ina hakma ulah naon ulah ragu deui yang kade alhaku mirob bika pala takun nana minal mum tarin hak ti pangeran anjen ulah naon aya dina kamang mang beneran mah kamang innallaha sabtosna gusti Allah lapun yakin anu ngahampurana gopurun anil mukmin di jama-jama anu mukmin gopurun tul anu narima pangampura nu loba narima pangampurana zalika bi annallaha yulijul lail da ari eta pitulung teh entengin ke Allah mah sabab Allah ngasupkeun naon peuting kana beurang kawasaeun Allah mah komo nulungan anu naon nya ah cetekeun atuh beurang diasupkeun kana peuting peuting diasupkeun kana beurang ku Allah mah naonna tah geus biasa entengin ke Allah mah nya tah nya ngapil akhiri bi tah naon sababna bi ayajida bihi wadalika min asai kudratihi eta teh naon tina tapakna kawasana Allah subhanahu tong waka nulungan jaman kitu atuh ngasupkeun beurang kana peuting-peuting kana beurang ge Allah mah kawasaeun ieu teh keur nandakeun bahwa kuasana kawasana hebatna dat Allah subhanahu sing manusia aya naon aya eteun heula waktu alo mah cukup ku naon kun payapun nya ida roda sean ayaku lalahu kun payakun rek yeun lang layangan teh urang mangaheula awi ngarautan heula nimbang heula tuluy ieu ah urang mah nya keur Allah mah cukup naon cekap nyebatkeun kun payaku tah ieu kade hati-hati urang kadana urang jeung jauh urang deui kade nya teu kenging ngadolim teh kade nya dolim teh kade nya ulah naon ulah ngalajur hawa nafsu bae nya lamun teh mah naon batur dolim ka urang keun we antep ah urang teh nya tong di ieu keun dem kantena naon Kangjeng Rasul mah nya geuningan di baledogan di Thaif dieuteun kumaha sugan mudah-mudahan aing urang masuk di malamun aing menangkan nyeri moal ngampura sana dirurup ku taneuh beureum oge gelo jelema cekeng teh eta mending asa naon kos bisaeun buka neraka jeung surganya kade tah Rasul matara bahkan di naon di etaan ku kapir teh bahasana teh naon Allah mah di qaumi fa innahum la yalamuni Allah mudah ngampura ka kaum kami ieu kaum teh teu apa leun mudah-mudahan kaluar ti Thaif teh nu maledogan ka kami sing kaluar jama-jama anu Islam ka kami geus arapaleun mah putuh kota Mekah sadayana ge naon harap lebet kana Islam geuningan bener agama Rasul teh nya ah Rasul teh ka urang kurang kadinya matak sok aya eta eta jelema bakatu keuheul nya oh keuheul ka ieu da aya naon aya hajat ge teu ngonang ka si eta teh keur lebaran teh aduh parhaluun cenging teh ieu kumaha ieu jelema komo keur lebaran mah lautan pangampura kudu keur muang pang meungpeung sok nya Bu Haji Mamah ka Simkuring minta hampura luar dina lebaran daerah Uman Imen euy bener kuring oge kepa aya minta hampura teh aya naon beureun asar naon Uman Imen ai keur lebaran mah geuningan urang teh ah biasa nya urang teh naon sok mun bisa mah nya lebaran teh CN ulah di kaler bae nepi ka rita nika tongoh nya ider kabeh kesempatan
Baik. Sempatan keur naon? Da. Nya, ari di luar imah sok rada naon urang teh? Rada uman imun. Terus ya, ari keur ieu mah kan itu kade bisi teh mae. Ulah aya bahasa urang teh naon? Moal, cadu kade eta mah. Lain orang-orang anu sok kana asup kana pagijian anu kitu mah tuh nya. Madak naon? Madak cek aya cenah keterangan gaduh sobat seribu kurang keneh, gaduh musuh sanaon. Heueuh loba mae ka tupek hirup teh nya. Ripuk. Tah kade. Tah ieu keur urang sadayana. Ya urang malah daur teh sampurna urang. Aya batur ka naon? Ka awonan kedadi hapunten ku urang. Urang naon? Gaduh ka awonan kedah nyuhunkeun. Amal da paama naon ibaratna teh ku batur eta teu jelema eta teh pinter kabalinger. Sabab manusia mah naon? Rek pangkat ajengan, rek pangkat guru, rek pangkat teh kasalahan mah ai. Lamun urang salah menta dihampura ka batur, mun batur aya kasahan kudu dihampura ku saha? Ku kitu sifat urang. Tayanya kade. Nah, Allah ngasupkeun. Lan Allah Samiun Ali Basir, Allah nguping kana duana jalma anu mukmin ni kuping ka metak sing leres ngadua teh nya, Bu. Basir tunguninga Allah kana naon nu pentakeun. Meikat eta dua tangananya. Dua tangan urang teh sing ieu sing luhur nya cenah eta mah ngadoa teh sabab aya hiji doa, Bu. Tah lamun teh mah urang ngangkatkeun tangan dina naon dina hadis maka Allah teh isineun lamun teh mah teu ngagumbul ka eta jalma. Yang teu isineun angkatkeun doana teh Allahumma ilahi wa ilahi Ibrahim Ishaq wa Yaquba. Tadet tapi kudu ngal tiap bada salat. Cen lamun teh mah ceuk dina eta hadis jalma eta jalma tuluy ngangkat dua tangan tuluy ka Allah minta doa kitu maka Allah teh cenah eraheun bakal mere ka eta jalma naon nu rek dipentak eta jalma. Kumaha? Tuluy sanggeusna ngadua teh usapkeun beungeut teh kana beungeut nya. Angkatkeun. Beda lamun dina kunut. Kade dina kunut mah teu kenging diusapkeun. Hukumna ge makruh. Ziyadatul fa'liyin. Lain ngadoa mah sanggeus ngadoa mah naon? Nya ge salat tatan mah keur naon? Keur cicing mangga. Nah, dina akhir sujud mangga ayeuna keur cicing urang teh. Tah kieu nya jamaah teh geus salat teh ieu dina salat teh eukeur supaya urang diulah dipohokeun dina surat Hasyr nya sajama anu mohokeun ka Allah maka ku Allah bakal dipohokeun matak sanggeus salat teh montong waka balik nya ulah inget heula dikir heula insyaallah urang inget ka Allah teh engke urang moal dilupakeun geus kolot moal naon dilupakeun geus kolot geus kolot teh naon inget moal dipikunkeun tah pikun bener cade basana teh matak sabada naon salat teh kudu daek naon wiridan ceuk orang mana ceuk orang en cek Muhammadiyah malin wiridan cenah dikir sabada salat tai kotok tai ono tai naon eta ken sarua bisi naon bisi aya nu keur wiridan cenah nya heueuh wiridan cek orang entu cek orang Muhammadiyah naon dikir sabada salat eta kene eta kada beda bahasa. Sok ramdayna mah alhamdulillah nya. Geus eueuh jaman baheula tah. Kikituan teh nya. Hayo marbetkeun nu kitu nya. Ayeuna mah geus naon? Akur nya. Tah. Nya sok salat bada salat teh montong waka naon? Wayah heuna heula nya. Aya subhanallah.
33 kali. Alhamdulillah, Allahu Akbar, tungtungan la ilaha illallah syarikalah. Dina waktu Isra titip Nabi Ibrahim ka Kanjeng Nabi, titip Muhammad ke umat anjeun, seueurkeun kalimah nu opat sabab surga teh engke teh di etana teh dipinuhan ku tangkal ku basa. Semakin orang loba mah subhanallah, insyaallah semakin loba tanaman ke di surga. Manfaat. Jadi ulah waka naon, ulah waka. Waalaikumsalam. Leoskeun we. Ari tungtun ku imah. Iya. Tos. Terus mana bieu teh? Samiun Basir, tos. Bianu laku saktos dalika itu petulang teh Allah teh hak. Wa nama yuna jalma anu ngadoa ka salian di Allah eta teh batil. Nya nya da laya duruayan pau salian di Allah mah nya. Komo taeuna aya geudingan nya. Ka mana rek ka gunung, ka batu, ka ieu. Kade nya eta teh batil. Wa anallahu aliyul kabir, Allah teh anu maluhur kana saban perkara kuarena kawasana Allah. Allah maha besar kana naon? Ngaleutikeun kana perkara salianti al kecil salianti Allah mah nya. Allah nu naon? Nu maha besar mah nya. Tos. Alam taro anna luang jalamina sama yamaan alam taro nah teningali anjen uninga anjen anna loa saktos na loang jalamina sama ngalangsungken ngalungsurken Allah tilang ite kana cahihud matoron. Jadi wenya ku sabab biya eta cahihujan eta jujuk kultante al lus gening aya naon tahun gede yeh cina iya mah. Pare teh naon meunang biasa meunang saton jadi naon sakton sateng nah sabab taun badag usumna taun badag teh keur usum naon hujannya subur pan kitu tah maka we jadi we jujukutan teh nya teu kudu naon teu kudu jauh-jauh beda jeung jaman naon halodo nya harejo keur sim hujan mah naon tu urang itu urang mana itu teh guha teh paminjahan parung ponteng di mana keur halodo teh sok nyarian ka dieu nya ai keur ujung musyad mah tak aya niar eueuh eueuh ku sababiah eta cai hujan jujukutan teh jadi hej hejo aralusnya tah ieu sok tingali urang sadayana Bandungan lah pake berpikir urang nya tah ieu mudoroh. Inna Allah latif Allah teh naon? Latif polas Allah teh nya ka makhlukna ku ngaluarkeun naon pirang-pirang jajadian ku sabab eta cai dikaluarkeun ku Allah khabir. Allah teh nu uni nya kana hate-hatena jalma jalma nya. Lahu ma fis samawati wa fil ardi nu Allah nu aya di langit jeung nu Allah nu aya di bumi. Sadayangeun usaha Allah. Da ukur manusia mah ukur gagaduhan wong lillahi ma akhoda walahu ma ato nu Allah nu dicandak nu Allah nu dibikeun nu dipanjak nu dipasihkeun ka urang teh sadayana geus usaha nu Allah da dina waktu urang geus beak naonna jatah nama dicanak deui ku saha ku al teu dibawa ku saha tah tapi naon inventasikeun cenah acina kitu cek ajina dang mah cenah teu tah keur waktu hirup ajina dang meneng inventasitas wah sakaso nu lega teh keun we saha sakasona mah cina ngajentul ladang sakasona bikeun cina kanu leutik berarti sakasona cicing di sakaso tapi acina sakaso dibawa ke mana? Ke alamku yuna mungolnya panen sakaso tontonan tetangga teka
kacretan kajenteing kalapar naudzubillah min takeun geus ka sono mah at cina ngajentul acina salah kaso bawa ka mana ku kumpul dunia tuluy sing ieu rek iraha ieu na bener nya nanti tah kitu bawa acina lah keun we salah kasona bisi salah kaso acina salah kaso dibawa dipake naon lah aya masjid jame ayeuna mah ihwan rek bangun tah guru diniyah sabaraha Pak Anan guru diniyah gajina jadi gaji cuman ya abi loba lah duit ya tah sok kitu atuh keun we naon nama ieu nama raga badag nama cina ngajentul tapi acina dibawa ku urang ka mana heueuh keur marengan urang ke panu dibawa ku urang teh naon tea amal tea nu bae ku urang mah teuteun di mana marucekil teh repeh ieu mah nya taeunana jarempe ieu teh nya secara lamun teh mah kurang bebia beja yang moal ari uruntung mah kamari aruntungnya jarempe jelema teh hargana mucekil kitu lah tah matak nu Allah deui nya pege wanoho wagoni Allah benghar Allah anu dipuji alam taro anna wasahrolaku ma fil ardi kajaukeun ku anjeun Allah teh nalukeun kana perkara nu aya di bumi bener eta nepi ka naon Allah nalukeun keur ka jalma eta anu naon anu di puncak luhur ku Allah ditalukeun ih da barisaan geus teu ka naon urang teu ka ilmuan teu ka naonan nya di dasar laut dasar geus ditalukeun ku Allah jelema barisa ditalukeun ku Allah pikeun saha manusia sok sato hayawan jeung naon aya di muka bumi ieu sadayana keur saha walari hukum Allah teh nu ngajadikeun kana perkara di muka bumi keur sadayana keur manusia ditalukeun ku Allah nya sok eueuh anu teu naon eta anu ningali dina ieu ningalina dina anu sakitu hesena etaeun da barisak aya we ieu nanti ku Allah dinaonkeun taluk ta ieu ke urang sare urang kantu naon berpikirnya nya bageranan Allah wal pulka jeung naon sapinah kapal tajri fil bahri sok bayangkeun jeung pih sabara puluh ton kapal di jero laut teu tikerleup ngapung teu naon eta teh naon teu tikerleup ku Allah ditalukeun keur manusia bahkan bareta mah ceuk guru sim kuring mah almarhum Kiai Haji Bon Sobana aya orang Inggris mah anu pinter cenah ieu mah naon ieu mah karya kuring tanpa batuannya begitu manehna ngasupkeun kana naon kapalna kana laut langsung dikerlep iya sok tingali sade kumaha nu geus ka kapal ka laut nu kapal tuluy naon nu ka kapal laut sade kumaha nya kapal laut teh geuningannya badagna teh 800 truk asup di jerona teh ya. Tapi ente ti kelebuh tayeun naon ditalukeun ku saha kudat Allah subhanahu bi amri kalawan perintahna Allah ieu teh nya tuluy wayum siku samaa Allah nahan langit supaya langit teh ulah ngagubrag ka mana ka bumi da urang teh tibra we ngapeut tinggi nya teu boga naon kunaon nya kunaon ya teu care naon Bu Haji Mamah kunaon lah sieun langit digubrag teu tibra we nya dari tahan ku saha ku Allah subhanahu boga urang perasaan sieun digubrag langit teu
menang we. Tuh di Al-Qur'an ge ditahan ku Allah teh misumsama antakwa ilar adi. Ila bini sadayana ge kunaon ku idina Allah Subhanahu. Lamun teh ama Allah teu bager mah keur hare es teh urang euy saeng teh gubrageun we naon teh. Paraeh meureun nya. Tah ieu bagerna Allah nya. Ha innal habinasi la rofur rahim. Allah ka manusia teh rauf. Nya ah. Welas Allah teh bager. Tah. Wa walani ayakum Allah teh adat anu ngahirupkeun ka aranjeun. Bener. Asana maot caimani. Ohohoan urang jeung naon pamajikan penting. Bener Mang Kamal. Ohohoan nya urang teh caimani. Heji mamah bener. Nah aku aron dihirupkeun penung nya. Wa nuqilur fil arham netepkeun kami dina naon? Arham nya. Keur ieu mah keur duaan mah teu beja-beja bener. Nah ari geus ieu mah ningannya urang teh luh di bejaan tetangga eteun ibu bapa eteun di mana si Neng keur naon di rumah sakit dipikir-pikir mah urang nya lamun inget ka dinya bager Allah bener euy rek kumaha deui atuh ningali Allah teh ngahirupkeun tinu naon tina maot nya cimani sok bawa cimani wadahan ka dinya Mang Kamal mun eta mah kan maotnya dihijikan ujung nong nung we nya ayakum Allah teh ngahirupkeun ye singgih ka aranjeun nya binisa sumayunikum geus jag-jag nya kitu dina ieu mah latar kabunna tobakon antobak cenah kitu urang teh naon tahapan-tahapan tina caimani. Tuluy getih kimpel, daging kimpel, budak, tos budake naon, dewasa, aki-aki, meot, latar kabuna toban kontoba. Maot urang teh tadi naon? Paeh dihirupkeun geus naon? Dimaotkeun geus dimaotkeun dihirupkeun. Sik coba pikir kadinya teh. Bagirna Allah kurangnya benar tanya teh Allah teh naon yumitukum nalika yumitukum nalika beakna ajal aranceun parantos muloh muloh naon parantos mulih geuningnya parantos mulih saha berarti geus beak naonna matak montong sieun naon heeh geus diatur lah ku Allah ge eta mah tapi urang sok naon sok sieun anu dieukeun di ari wae nya timiti beuntan nepi ka peureum teh naon nu dipikirkeun teh naon pikir-pikir mah heueuh euy urang teh naon nah matak dina ceuk ibu atoh ya nya ijtihaduka pima dumiaka watak pimati bae mingka dalilun alan timasi basurika urang nya geus dijamin ku Allah rezeki. Wah, timiti beurang beunta nepi ka ieu teh. Nu pikir teh sieun teh. Dah. Eta dijamin tapi urang naon nu can puguh urang cilaka jeung bae urang teh lewodoh. Eta teh naon? Tah, lolong hate urang. Sok, dan nu paheula-heula teh kana naon? Nya. Pomo keur usum ieu mah nya. Kerusungat, ayo nama tepatinya nong ya, tepayuai, ayo nama di mana nua boga iya teh, ayo nama nawan bertahan, ayo nama nua boga nua baroga iya teh, sama nawan ayo nama dunia terbalik kemana, bener, bareto mah nua baroga sawah lega teh nya bara nawan, kare ayo nama tibalik anu iya teh nawan ayo nama nua nawan. Anu iya anu aya nama anu iya anu ieu teh anu eta teh nu naon anu baluruh aya nama euy dunia geus naon geus tiba ditalik aya nama euy ah ieu nya da ieu teh cik Allah ieu gade jam 5 yuhikum Allah teh ina tapi ina insana kubur manusia teh loba kupuranan nah utamina nya jama-jama mudah-mudahan urang mah nya matak urang mah nya lah gade kudu dibukakeun panon teh nya ceuli jeung eta nanti urang teh sing kedah seueur syukuran alhamdulillah
Allah gusti alhamdulillah lebih sehat, alhamdulillah beringan bebenangan kene, alhamdulillah ulah naon segala beaknya eukeun we dan geus ku Allah teh geus diatur naonana ge tinggal urang teh syukuran nana kadenya Pak tak itulah bisi wengi tinya tos sodaqallahul adim tos ah sok doa eta Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alana imama wa nura wa huda wa rahma Allahumma dzakirna minhu Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.